Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'd. Ya para hadirin ikhwati iman rahimakumullah. Raskeun hanca urang sadayana eta masih seputar kitabun nikah, manapun babna babu isyratun nisa, bab bermuamalah mempergauli istri pangintanya. Hadis-hadis anu parantos ka payunkeun yang masih tula patali sareng hak oge kewajiban. Ya, baik kewajiban istri ka pamagatna atau kewajiban pamagat kanu jadi istrina. Kami hadis kamari kewajiban pamagat anu jadi hak istrina nyata maparin tuang, maparin leuteun, maparin angguan ya. Menurut sanesma maparin tempat tinggal. Eta anu jadi kewajiban pamagat tanapi caroge kanu jadi istrina. Ayeuna adi sayana ngajelaskeun kawitan kewajiban istri anu jadi hak carogena. Adi antawisna kewajiban istri teh nyata dina Al-Qur'an mah bahasana teh qanitat ya. Jadi qanitat teh anu patuh tunduk ya taat kana parentah carogena tangtosna salami henteu ngalanggar kana syariat Allah Subhanahu wa taala. Tadi antawis bentuk kataatan hiji sikan menjadi carogena anjeunna henteu nolak ya nalika carogena ngajak ka tempat kulemna nya panginten. Aya dumasar riwayat Imam Al-Bukhari sareng Imam Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza da'a rajulu imra'atahu ila firashihi fa'abat an taji'a fabata ghadbana la'anatha al malaikatu hatta tusbiha muttafaqun alaihi wal lafdhu lil Bukhari wa li muslimin kana alladhi fis sama'i sakhitun 'alaiha hatta yarda anha. Wa Nabi Hurairah katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu an mugi Allah mikarido ka anjeunna ani Nabi sallallahu alaihi wasallam katampi ti Nabi sallallahu alaihi wasallam qala anjeunna ngadauh idza di mana da'a ngajak arrajulu hiji lalaki imra'atahu istrina ya. Nah istrina nya istri nusah. Jadi idza da'a rajulu imra'atahu di mana hiji caroge ngajak kanu jadi garwana ila firashihi ka ranjangna ya ka tempat kolemna bade naon tong ditaroskeun nya ya kinayah ya. Jadi Al-Qur'an oge hadis Nabi seueur ngajelaskeun hal-hal nu sifatna tabu ku bahasa-bahasa kiasan ya siloka. Siga nalika ngajelaskeun bab anu ngabatalkeun wudu diantawisna kahampangan kaabotan Al-Qur'an ngagunakeun aku kecap auja'a minkum ahadum minal ghaid di mana salah seorang di antara aranjeun keluar ti jamban. Tong naroskeun tos naon ti jambannya. Geus papada paham nya kahampangan atawa kahabotan. Tah ye ge sami ya dina hal-hal nu sifatna pribadi privasi nya tong pulgal teuing nya. Idza da'a rajulu imra'atahu ila firashihi di mana hiji lalaki ngajak ka istrina ka tempat kulemna ya paabat tuluy nolak aba wastakbar ya embung ya abad antajia manehna datang mungeun alimeun nya haroream lah cara rape era geus kolot dan sebagainya ya antajia pikeun datang paabat antajia maka manehna embung menolak pikeun taat oge nyumponan kana kahoyong carogena. Pabata terus eta salakina teh bata mabit
jadi tinggal nyileuk ya, jadi batama naon nyileuk dina waktu wengi matak aya mabit. Jadi mun program mabit teh program nyileuk dina peuting. Ieu mah mabit ngan sare teu sah eta mabit. Matak kan salami sawengi diisi ku naon pangaosan, tadabur, atau diskusi itu mabit. Jadi mabit teh nyata bata yabitu cicing dina waktu peuting bari teu kulem. Eta disebutna mabit. Tah ieu salakina teh mabit nyileuk we kitu nya. Da kahayangna teu dicumponan, teu bisa sare nyileuk kitu nya. Tapi ngahulang teh ghadbana bari amek bendu. Bari amek bendunya. Tah maka eta isi teh la'anatha al malaikatu. Baris dilaknat ku para malaikat hatta tusbiha nepi ka waktu subuh. Nah nepi ka waktu subuh, geus subuh mah meureun moal amak deui meureun nya, meureun gitu ya. Ya, nepi ka waktu subuh. Tah hadis ieu disimpan ku Ibnu Hajar Al-Asqalani sabada hadis kamari kewajiban pamegat nya. Nyata antut imaha idza taimta waqtak suha idak tasaita, anjeun masihan tuangeun di mana anjeun barang tuang, anjeun masihan angguan di mana anjeun nganggo. Tah ena hadis ieu. Nah, jadi hadis ieu mah kewajiban istri anu jadi carogena nyata henteu nolak karena kahoyong pamegetna. Justru upami nolak di dia ancamanana la'anatha al malaikah, maka dilanat ku malaikat. Ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Jadi kecap laknatnya nu pokok eta ditujukeun ka orang kafir biasana. Ya, matak iblis kan dilaknat karena kufur perintah Allah. Tapi sakapeung kecap laknat teh ditujukeun ka umat Islam. Berarti nuduhkeun eta teh perbuatan nu dosa gede. Ya. Jadi lamun perbuatan orang kafir ditujukeun diarahkeun ka umat Islam berarti eta perbuatan teh dosa gede. Jadi lain dosa leutik. Teu bisa dihampura ku sodako, ku salat peuting, ku umroh, ku haji nggak bisa. Dosa gede mah dihampurana teh ku tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Amatak panginten ieu anu kada jadi perhatosan panggilnya kanggo urang sadayana panggilnya terutama kanggo kaum ibu-ibu nya. Insyaallah anu sok ngaos mah paraham. Ieu masalahna teh anu tara ngaos tanya anu teu paham. Ya, kan banyak kasus pipirakan, perceraian sampai pembunuhan teh gara-gara hal anu sapertos kieu. Isina teu daek taat dan lain sebagainya. Anak ieu carana mah mending lah neangan anu lain we kan ayeuna salakina pun tanya kadang selingkuh, kadang berbuat zina lain sebagainya gara-gara tidak diperlakukan dengan baik. Tuh hatta tusbiha nepi ka subuh. Jadi fabata godban, tapi syaratna teh pamegetna godban. Godban teh amak. Muttafaqan alaihi hadis riwayat Bukhari Muslim, walabdul Bukhari, redaksi tadi mah riwayat Imam Al-Bukhari. Wali muslimin sementara di riwayat Imam Muslim kana alladzi fis sama, maka makhluk nu aya di langit. Ya, makhluk di langit saha? Ya malaikat. Jadi malaikat nu aya di langit kan. Makhluk suci, makhluk baik. Sakhiton bendu, dia mah bendu. Bahasana teh alaiha ka eta istri. Nah, dia mah lawi umum hatta yardo sehingga eta salakina teh ridho anha ka eta istri. Tah mah lebih umum pami hadis luhur mah kan nepi ka subuh dilanatna teh benuna teh. Tah pami hadis Muslim mah lebih umum. Jadi lamun bendu nepi ka saminggu ya ada. Nah, maka malaikat ge bendu nepi ka saminggu pangintanya kan bendu ya atawa dilanat. Nah, jadi saring menjelaskanlah hadis luhur pami hadis luhur sampai subuh meureun biasana ari geus subuh mah nya geus biasa deui pangintanya. Terus aktivitas deui tos teu kaemut deui kan nya karena aktivitas nya ulah lah pami hadis jahanap mah lebih umum pangitnya dugi ka bisa sareng sena subuh. Nah, jadi intina panginten ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah aya anu jadi kewajiban kaum istri kanu jadi carogena nyata kataatan. Nah, di antara bentuk kataatan teh tenolak panginten upami carogena aya mikahoyong. Bahkan di riwayat nu sanes mah lebih tegasnya di riwayat Imam
musnad teh berarti riwayat Imam Ahmad sareng Ibnu Majah ti Muad bin Jabal nya. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala saestuna Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadau. Walladzi nafsu Muhammadin biyadihi demi diri Muhammad nu aya dina pananganana la tu'addil mar'atu haqqa rabbiha. Hiji istri can bisa nyumponan hak Allah. Aduh beratnya. Jadi istri teh can tiasa nyumponan hak Allah. Nya hak Allah teh naon? Salat, taat. Jadi diisi salatna cantang tuh ditampi, saumna, kan itu hak Allah kan? No ibadah mahdhah, haji, umroh gitu kan? Eta kan maksudna eta. Hak Allah can bisa disampurnakeun hatta tuaddiya haqqa zaujiha sehingga manehna nyumponan kana hak carogena. Jadi kewajiban carogena. Punten hak-hak carogena. Walau sa'alaha nafsaha wa hiya ala qatabin lam tamnahu. Diantawis hak carogena teh anu jadi kewajiban isina teh naon tah? Lamun mah eta salakina teh menta kana dirina. Ya, pahamnya? Mika hoyong gitu kan? Waliya ala qatabin sementara manehna aya dinu ontana kendaraanana. Cik atuh kieu-kieu ting mah nya. Ke dinu kendaraan misalnya ya. Baheula mah numpak onta babarengan hoyong teh salakina teh lam tamnahu maka eta isi ulah nolak ka jadi pamegata tah kasarna eta mah kasarna dugi kadinya cik atuh si bapa dina waktu kieu aku batur geus kolot tah kan sok aya bahasa kitu nya nya visi soleh mah moal bisa ya tah jadi ieu teh aduh standar soleh henteu ditolak ke hapunten pahala saumna pahala salatna jeung lain sa itu bisa belum sempurna ngan meureun salakin musala ge bisa ngondisikeun atunya kan ini beda aya hadis ieu tapi gitulah ikhwan fillah rahimani wa rahimakumullah karena memang fitrah pamegat sareng ngisikan bentennya pamegat kan benten-benten naon syahwat teh nya gitu kan tapanginten ieu haknya itu anu kedah dicumponan paedan. Ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Tapi tetap panginten ke pameget ge kedah ninggal situasi sareng kondisi. Ari isina keur gering ripuh ya, keur paranas tiris jeung lain sebagainya nya. Kedah ningali situasi sareng kondisi. Kae kaidah la dororo wala diror. Teu meunang silih madorot, teu meunang ngamadorotkeun, oge silih ngamadorotkeun. Taita panginten kaitan sareng kewajiban istri. Jadi kewajiban istri teh diantawisna taat ka salakina, salami henteu ngalanggar parentah Allah Subhanahu wa taala. Tapi aya kisah nyatanya, sim geuring nuju emut keneh nya nuju digumuruh. Nya Ustaz Ucu teh urus sim geuring digumuruh baheula. Nyebatkeun anjeunna mah punya rerencangan. Ya salakina itu nya keluarga panginten. Dina hiji waktu terbalik ekonomina. Jadi nu maju teh istrina. Jadi imahna salakina mah panginten babantos di bumi eta mah. Jadi ibu rumah tangga, bapak rumah tangga. Istrina jadi karir wanita karir itu ya. Nepi ka hapunten jatah tadinya jatah syahwat hapunten jatah ka tempat kulemna nepi ka jatah tuangna teh kumaha istri nepi ka kitu eta mah nya tahun ya 2000-an lah aduh masyaallah nepi ka kitu ya nepi ka jatah tuangna ge eta teh tuang kudu jeung naon nu ngaturna teh istri nepi ka jatah nu kituna teh kumaha istri jadi ukur ngahulang we ukur ngalamun mun aya kahayang teh nya nyileuk sapeupeting teh isina mah kerek we kan nepi ka kitu wal iyad billahnya wal iyad bi ya para kan pemimpin rumah tangga saha pamegat kan arijalu qawwamuna ala nah, jadi ya itu sadayananya tapi memang aya karakter-karakter isi anu siga kitu biasa nama karena ekonomina nu langkung biasa nama sok rada benten sikap kaca tak padahal tetapnya sanajan isina beunghar nya siga Abdullah bin Mas'ud kan garwana beunghar pengusaha mebel ya
Abdullah bin Mas'ud hanya sebagai pengajar pendakwah, tapi da sahabiah nabinya tetap taat teu macem-macem. Tapi di urang masa kapeungnya karena kan situasi terbalik ikhwan fillah, mata kayak film geuning ya, dunia terbaliknya gambaran kenyataannya itu ya. Tapi panjenengan kedah ya diwaspadai. Dina riwayat sanes aya deui riwayat hadis Nabi pangintennya naon tah khairun nisa sahade-hadena istri imro'atu nyata hiji istri idana dorot ilaiha idana dorta ilaha sarotka di mana diteuteub matak ngagumbirakeun wa ida amartaha atau atka di mana dititah taat wa ida gibta anha hafidatka fi nafsi hawa malika di mana ditinggalkeun karena nyaba karena usaha maka ngajaga kahormatan dirina. Tadi gorengnya tadi obrolkeun kagorengan salakina atoy rumah tanggana teh heueuh cenahnya urang mah salaki teh euy soleh nama solengan goreng usahana leutik eta kengenge kadayeuhnya mun aya nu obrol-obrol enggak boleh. Jadi kalau ngobrolkeun kagorengan salaki sarua ngobrolkeun kagorengan diri sorangan. Wa malika oge ngajaga hartana ane cece. Kan aya jamaah ditinggalkeun usahana di luar negeri ibunya di Dubai itu. Balik teh ninggalkeun hutang. Ya padahal unggal sase ditransfer kabutuhanananya. Mobilna dipasihan, bumina dipasihan budakna. Pas balik hutangna ratusan juta. Jadi teh kumaha nya? Tah tekeng kada dijaga kehormatan oge hartana ini adalah panggil. Salajengna ikhwan fillah rahimani wa rahimakumullah terkait dosa-dosa anu bisa berpotensi jadi dosa ageng terutama kaum istri. Tadi pangintennya nolak karena parentah carogena. Muka dua naon tadi antawis dosa ageng bahkan sami dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala khususna ka kaum istri nyata anu nyambungkeun rambutna jeung anu ditato ya, jeung anu ditato. Wa ibnu Umar katampi Ibnu Umar radhiyallahu anhuma mugi Allah mikarido ka anjeunna duaan anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam sayyiduna Nabi sallallahu alaihi wasallam la'ana kantos ngalaknat. Nah, laknat dosa besar ya. Alwasilata ka istri anu profesina nyambungkeun rambut. Nah, jadi ka tukang salon ini hapuntennya ya anu sok disambung rambut tatenya itu kan. Sok sanajan anjeunna rambut teh disambung tapi upami pangnyambungkeun rambut batur sarua. Jadi alwasilah mah anu nyambungkeun. Wal mustausilata jeung anu menta disambung. Aya mah objekna. Ya. Jadi sarua dorakana teh nya anu disambung rambutna oge anu pangnyambungkeun rambutna. Jadi kana anu pangnyambungkeun teh kan teh mere peluang. Sehingga manehna bisa disambung ya. Disobrah atau naon lah pamena mah meureun nganggo wig nya. Di rambut teh asa kurang alusna kurang panjang nganggo rambut palsu disambung nya atawa nganggo wig panginten. Ya mah kan isi konteksna pamaget ge sarua gitu nya. Kan biasana kan isi anu resep kana kaendahan mah nya. Nah, jadi sama. Jadi anu nganggo rambut palsu disambung supaya katinggal lebih mantap ya, itu bahasana la'ana dilana wal wasimata isi anu nato profesina tukang tato ditato masuk sanajan main teh ditato tapi upami natoan batur dilana wal mustausimata jeung istri anu menta ditato itu 14 abad kapengker tapi kabuktosana mah ayeuna nya di kapungkur sing menuju alit kan ditato teh pamagetnya nama isi kan nama sanes orang-orang tertentu wae sanes kelas atas kelas bawah oge hapunten aduh kelas kapurang kan kelas elit nama kelas alit guys tos biasa aya nu sampeanana pananganna aya di dieu bahkan di daerah-daerah vitalna itu kan aya dina geng tertentu manon yakuzanya ciri khasna teh nya sakujur tubuh ditato
dilaknat. Wa pami-pamegetnya sarua bae ngan ieu mah konteksna gitu kacida teuing. Ya. Nah, kenapa nyambung rambut ditato kalebet dosa ageng margi eta ngarubah ciptaan Allah. Ngarubah ciptaan Allah nya. Tenanan yang ngarobah motor punya, kadang orangnya sok ngarobah kan kendaraan teh kan, kuruna kenal pot kieu dirobah teh sebenarnya tidak menghargai. Kuruna bisa digugat nya. Ini pami orang menciptakan sebuah alat gitu kan, sebuah barangnya, terus dirobah kan genah, itu genah. Tah Allah teh nyiptakeun manusia teh pang sampurnana, mun dibandingkeun jeung nu lain masuk. Nya nepi ka iblis teh iri dengki teh dalain ku pinter-pinter teuing Adam teh ku sampurna ciptaanana nya itu makhluk nu lain oge da sebenarnya mah iri nya lamun bisa nyarita mun urang paham gitu siga Nabi Sulaiman paham karena bahasa sato da iri atuh buat teuing hayang jadi jelema teh jadi ciptaan paling sempurna itu manusia ikhwan fillah sangat diirikan oleh semua makhluk. Ayeuna ku urang dirobah. Nya teu puasnya jadi kelamin awewe hayang lalaki. Kan teu bisa dirobah kelamin nama sifatna nya karakterna buuk dipondokan, make baju lepis, kameja, kaos kan aya we nu kitu teh. Make calana pondok. Teu puas jadi lalaki hayang jadi awewe nya dipanjangan buukna teh nya make ya leumpangna bahasana dilebaynya ya eta kan dilaknat jadi eta teh hakikatna mah teu puas kana ciptaan muka dua sareng memang target iblis pamit lepat dina surat An-Nisa kan iblis terang-terangannya salah satu upaya keur nyilakakeun jelema teh selain menyesatkan oge merubah ciptaan Allah. Target iblis disangkan manusia teh teu puas kana naon dibikeun ku Allah, kumaha carana manehna ngarobah ya. Tadi antos ditato, disambung, manehna mah kan dioperasi plastik gitu kan. Incu irungna pengek hayang mancung teu kaciri sambung ka Jepang. Sana mah orang Garut pun ke orang Garut kan kusabab loba duit kan hayang mancung kan dioperasi ka Jepang ngali balik ke Jepang teh we sia bangga kata tanganna reueusnya tingali cenah ye abdi mancung irungnya teu kaciri sambung bangirnya duh atoh kan tapi teu lihat-lihatnya boga budak gebrol pengek deui da turunan ada dioperasi sabaraha heun atunya boga budak 5 sok operasi wah aku capek gawenya. Nah, jadi da mancung bangir pengek ya naon atuh eta mah da kumaha nya kumaha daerah atunya nya ka alus disebut alus mancung teh bangir teh cek urang cek orang Sunda teh cek orang Arab mah biasa dah ente jadi ukuran cek orang Arab anu mancung teh nya cek orang Eropa mah nya buat teh cek orang Eropa mah anu ukuran teh nu pengek resepna teh siga buuk nya kan cek orang mah anu buuk naon galing nya bagus ya tapi cek orang irian mah meureun resep boga buuk ya siga orang Mesir nya sabuna saya kan kantos studi banding kuliah di Mesir kan itu mereka orang-orang Mesir itu sangat iri dengan rambut Indonesia ahsanusya Indonesia itu rambutnya itu bagus itu jadi kanan panjangnya ente galing gitu ya gitu kan orang Arab sok semu gitu jadi orang Arab dah sudah mah hayang jadi orang Indonesia teh dinu rambut gitunya ahsanusyari gitu jadi rambut yang paling bagus itu orang Indonesia. Kulit sok orang Eropa itu nggak mau kulitnya bodas, hayang kulit hidung, mata kemana we? Mau mana? Mau mana? Orang Indonesia hayang jadi kulit tiwali. Hasil penelitian Ikhwan Fillah kulit yang baik itu bukan kulit putih, kadek, kulit hitam.
Betul. Jadi semakin kulit itu hideung, itu semakin kuat tinu virus. So pami urang boga kulit bodas pisahnya teu kapoe sakedik atawa ka ieu teh kaciri kulit bodas mah. Nah, jadi di kita terbalik sekarang. Orang Indonesia itu kan yang barodas maka make naon teh kecantikan itu kan. Padahal justru tinggal bahaya ya. Jadi kulit terbaik itu kulit hitam. Entah kulit hideung masuk tingali kapanasan kanaon ge kuat. Kulit terbaik taros yang dira ka medis, ka dokter kulit. Bukan kulit putih yang terbaik itu. Tapi kulitnya kilah siga urang ge nya. Hideung teuing teu atau bodas teuing teu. Sawo matang so. Tadi kita itu ya karena pokoknya diurang sok turut munding ya. Mata kenapa orang Eropa hayang hideung marak-maran we geuning nya. Ya, di pantai dah. Karena menurut pandangan mereka kulit yang baik itu adalah bukan kulit putih. Kulit putih itu sensitif. Sensitif mudah terkena punten virus penyakit itu biasanya kulit putih. Anu hitam mah karosok tinggal orang Afrikanya kararuatnya kuat sagalana ya. Nah, jadi insyaallah. Nah, jadi wal mustausyima. Jadi panginten diantawis anu kedah dihindari ku kaum misi teh nyaeta ya sikap berlebih-lebihannya. Ya, jadi diantawis naon menyambung atau merubah ciptaan Allahnya, diantawisna menyambung rambut atau ditato pangintennya. Karena nama kan pakai bulu mata kan enak mah dah geus lumrah lah. Baru dah SMP oge nya aduh masyaallah bulu mata halis di ya macam-macam. Jadi tes eta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Jadi ya anu kedah diwaspadai dihindari pangintennya. Salajengna ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah hadis salajengna terkait sareng masih bab isyratin nisanya mempergauli istri. Wa an Juzamah binti Wahbin katapi ti Juzamah binti Wahab qalat radhiyallahu anha mugi Allah mikaridho ka anjeunna istri mah qalat tasawuran hadartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sim kuring kantos hanga hadiran Rasulullah SAW pi unasin di tengah-tengah jalma-jalma. Jadi Rasulullah panginten kantos naon khutbahnya semacam gitulah masihan khutbah masihan tausiah dipayuneun jami-jami nu waktos harita teh dihadiran ku sahabiah istri nu wastana Judamah binti Wahab. Wa huwa yaqulu sementara anjeunna ngadau lakon sama satemena hamam tu sim kuring tos boga niat boga karep anha rek ngadaha rek ngawagal rek nyarek anil gilah. Jadi gilahnya jadi gilah teh punten campur sareng garwa nalika garwana nuju nganenan. Jadi dina masa menyusui. Nah, jadi tadi nama Nabi teh boga niat rek nyarek hiji salaki hiji lalaki nya campur sareng istrina nalika proses menyusui karena dianggapna mungkin penelitian kapungkur lah nya eta teh jelek nya awon ka budak jeung lain sebagainya. Tah nalika Nabi boga rek nyarek pisan ka para sahabatna nyata menggauli isina punten aya 2 narika turdiu jadi gilah teh wahia nyata mujama'atur rajuli imra'atahu hiji isi campur hiji pamegat campur sareng isina wahia turdiu au hamilu nalika isina teh nuju menyusui atau nuju hamil punten ya duanya. Jadi gilah itu bercampur istri nyampur istri nalika nuju hamil atau menyusui. Tarek dicarek tadi nama tapi panador tu pirum tapi sim kuring ningali ka orang-orang Romawi. Ya, orang Romawi teh kan ya orang anu hebat Pak, kararuat baheula teh nya karena jadi negara didaya. Wa Farisa jeung orang Persia. Nah, jadi di zaman Nabi memang 2 negara besar, Romawi sareng Persia na memberen Amerika gitu, Rusia gitulah atau Cina gitu kan negara-negara besar. Tapi cenah simkuring ningali orang-orang Romawi jeung orang-orang Persia
anu memang notabene jama-jamana kararuat nya, harebat gitu nya, palintar gitu. Faida maka ujug-ujug tiba-tiba humana teh yugiluna sok ngalakukeun gilu. Jadi gilu, yugilu teh sok ngalakukeun hubungan campur sareng istrina nalika nyusuan auladahum ka budak-budakna. Ya, jadi ternyata nalika ku Nabi ditaluntik ditaliti orang-orang Romawi orang Persia ge geuning melakukan hal eta, tapi fala yadurru dalika auladahum syaya, tapi saeutik oge teu ngaganggu ka budakna. Wah budak anu disusuan atau budak anu nuju hamil. Jadi teu aya naon-naon, cenanya aman-aman aja. Akhirnya Nabi teh teu janten. Nah, jadi ieu dalil ka urang sadayana ikhwan fiddin. Jadi Nabi kadang dina masalah-masalah sifatna duniawi nu teu aya wahyu ge nya sami nya aya lepatna ya. Tadi nama bade miwaran bade nyarek ayeuna dicareknya itu karena panginten teu naon. Tah ieu buktos ka urang sadayana nya, jadi anu jadi ukuran mah fakta. Ya, fakta tinggal ikhwan fiddin. Ya, sanes dugaan dan Nabi oge sami ya, Islam oge ya. Kadang upami teu aya wahyu mah kan Nabi ge ternyata mengikuti kebiasaan anu terjadi. Jadi lamun aya misalnya seperti kasus kopi nya, karena berita-berita anu wah bohong, kebohongannya nya silakan tak pendapat, tapi kedah tinggal ku fakta. Misalnya cek analisa urang kieu ye nya, analisa. Tapi berbeda sareng kenyataan, maka seorang muslim yang baik mah harus mengambil kenyataan. Tapi kan kenyataan gitu, itu kan betul kan? Covid itu ada dampaknya kieu, itu kan. Upayana misalnya vaksin dan itu terbukti, tak berarti ia kedah dijadikan ketetapan hukum. Jadi nggak boleh orang hanya duga-duga karena misalnya anu memberikan ini orang-orang Eropa, orang-orang kafir. Karena Nabi ge sami numutkeun dugaan anjeunna mah lamun istri digauli nalika hamil oge nalika nyusuan berarti dampak awon ka budak kan, tapi ternyata faktana walaupun orang Eropa orang kafir kan Persia teh sareng Romawi Nabi mengambil. Tah jadi urang kena bijak ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah nya. Kan sebagian kamari kan masyarakat aya nu alim ya, sama sekali menggunakan hapunten vaksinnya bios da pendapat anjeunna nya nepi ka alim kanya, nepi ka mencela lain sebagainya ya. Tapi ternyata dibuktikan fakta memang aya efek dampakna berarti tiasa. Sanaos eta teh hasil hapunten ti orang-orang kafir. Jadi urang ulah terlalu gitu terus udon gitu ya. Tidak semua umat Islam teh paham. Nah, jadi Nabi ge sih ayeuna ku Nabi teh teu jadi we. Sok we ayeuna mah gitu ya. Mata kan sok ayeuna taros ka dokter ka medis. Ya, itu tidak ada larangannya pamegat menggauli isina nalika hamil oge nalika menyusui. Cek bahasa orang mana ngolotkeun. Bahasa orang Tasik teh. Itu enggak apa-apa? Enggak apa-apa. Bahkan medis bahkan ya banyaklah etamanya kasus medisnya itu bahkan bagus ya karena untuk kelenturan nalika engke bisi kanggo ngababarkeun sauna teh. Jadi kudu dikolotkeun cenah teh. Jadi dia panginten ikhwan fiddin jadi urang sebagai muslim tetapnya anu kedah jadi ukuran mah sanes dugaan, sanes perki tapi kedah fakta eta we. Nabi ningal oh faktana teh henteu naon geuning sok we. Misalnya orang ya cek dokter saya lamun nuang ieu bakal kieu efekna. Kan itu hanya teori misalnya. Praktekna batur ge henteu nya sok we teu naon. Silakan. Ya. Nah, gitu ya. Nah, jadi tidak semua dugaan-dugaan orang teh lepas. Tah jadi Nabi ieu pangintennya ninggal kondisi karena orang Romawi itu dianggap orang hebat baheula teh nya karena sebelum Nabi sebelum dikuasai kan ku umat Islam dua negara daya teh Romawi sareng Persia. Summa sa'aluhu terus aranjeunna naroskeun ka Nabi anil azli ngeunaan azal tambah di jadi azal itu hapunten menumpahkan sperma bukan di tempat istrina gitu. Jadi
Jadi azal itu kan mencabut puntennya. Jadi si sperma teh ditumpahkeuna, dikeluarkeuna bukan di tempat istrina, bukan di istrinanya tapi di luar. Dengan niat enggak ingin hamil gitu, enggak ingin punya anak. Kayak zaman Nabi gitu saya. Faqala Rasulullah SAW, maka Rasulullah SAW menyebat anu azal teh nyata dalika eta teh al-wa'du, ngubur hirup-hirup. Jadi ngabunuh al-khofi secara halus. Jadi wadu teh ngubur hidup-hidup, al-khofi secara tersembunyi. Begini kan, sel sperma itu hidup mati? Hidup kan, dia calon anaknya itu hidup Pak. Itu pamitelepat mah 124 juta. 124 juta. Bisa dipercaya hitung sorangan teman. Itu sel sperma Pak. Itu hidup. Ya. Dan itu akan hidup ketika habunten, ketika dimasukkan di tempat akan di rahim istri. Tapi tinu 124 juta teh kan engke bakal marawat nu hirup mah hiji da kabayang tuh menghirup kabeh teh. Maka wadahan ya kabayang ya. Maka ketika habunten sperma itu dikeluarkan bukan di tempatnya, berarti kan seolah-olah kita membunuh makhluk. Ya benar kan? Ya kan membunuh kan? Jika orang ngabunuh hidup-hidup, ngabunuh budak anu ngubur hidup-hidup kan sama ya, ketika dikeluarkan bukan pada tempatnya, sperma itu pasti mati kan. Secara ukuran medis itu pasti mati kalau dikeluarkan bukan pada tamatak. Nabi di dia panginten aya semacam magelan melakukan azal. Jadi azal itu mengeluarkan air mani sperma di luar dengan alasan supaya istrina enggak punya anak atau enggak hamil. Rawahu Muslimun. Ya masih nyambung hiji deui pangintennya. Wa an Abi Sa'idin al-Khudri, katampi ti Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu an, mugi Allah mikarido ka anjeunna, ana rajulan qala, saesuna hiji lalaki kantos sasauran. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, innali jariyatan, saesuna abdi teh kagungan hiji garwa. Abdi teh kagungan hamba saya, biasanya jariyah mah atau biasa istri manana. Wa ana azilu anha, tapi simkuring ngalakukeun azal kaeta pun bojo teh. Wa ana akrahu an tahmila, lantaran simkuring alim anjeunna hamil. Karena nya alim hamil, alim gandag deui. Wa ana uridu ma yuridu rijalu, tapi simkuring ge hoyong sakuma dikoyong nu dipikahoyong ku pamagatnya. Jadi maksudna mah hoyong nya seperti laki-laki yang lain lah nya menggauli istrina ari hamil. Nah, kan eta teh nya kan kitu nya alim riweuh cenanya gitu. Tawa innal yahuda jeung saesuna orang Yahudi tu hadisu nyaritakeun anal azla al mauudatus sughra. Yen azal teh hakikat nama ngabunuh hidup-hidup secara kecil, secara halus. Itu orang Yahudi. Ya, itu ternyata cek orang ya itu sama ngabunuh cenanya gitu, ngabunuh calon benih gitu, benih. Cek Rasulullah dan hadis ieu mah qala Rasulullah ngadau kadzabatil yahud, orang Yahudi geus bohong. Nah, jadi mah panginten Rasulullah teh ngabohongkeun teh nyaeta keyakinan Yahudi lamun jalma azal pasti moal boga budak teh. Eta keyakinan etana sanes hartosna menumpahkan nya azal teh membunuh, dah hakikatna memang ngabunuh sih. Ya, tapi maksud kayak di dieu mah Nabi teh hoyong ngabantah keyakinan Yahudi teh seolah-olah lamun azal pasti moal punya putrakannya ya gitu. Padahal teu lau aradallahu an yakhluqahu, lamun mah Allah nakdirkeun nyiptakeun eta budak mastatota anjeun teu bisa antasripahu ngalawana nolakeun. Jadi maksudna kieu sok sanajan hiji jama pun tanya azal, tapi lamun Allah tos takdirkeun kudu boga budak pasti jadi. Dina riwayat sanes mah sok sanajan eta sperma teh ditumpahkan kana batu, lamun cek Allah jadi eta maksudna eta jadi menolak ngabantah karena keyakinan Yahudi. Jadi orang Yahudi mah seolah pasti lamun azal teh pasti moal boga
udah gitu. Pasti bakal mati, padahal enggak. Eta keyakinanana. Mata kan faktana sok banyak orang hapuntennya agar tidak punya anak, puntennya melakukan hubungannya dengan azal atau memakai kondom atau sekarang memakai modern dengan KB ya, baik dengan pel dengan naulah ngarananya. Tapi anggarnya nya aya geuning anu lolosanya ya. Ya kan? Jadi maksudna keyakinanana gitu nu kedah dibantah mah nya itu. Jadi keyakinan orang Yahudi teh yen azal itu pasti eta enggak, belum tentunya itu. Mun Allah nakdirkeun mah anggar pasti itu akan terjadi panginnya itu. Rawahu Ahmadu, riwayat Imam Ahmad, wa Abu Daud wa labdulahu, riwayat redaksi anjeunna, wan Nasai wa Tahawi, Nasai sareng Tahawi, wa rijaluhu siqat. Terakhir ya masih nyambungnya, wan Jabirin radhiyallahu anhu qala, ti Jabir mugi Allah mikaridho ka anjeunna, kunna nazilu ahla ahdi Rasul sallam, saesuna kami ngalakukeun azal di zaman Nabi sallam, wal Qur'anu yanzilu, sementara Quran masih turun. Jadi para sahabatnya ternyata melakukan azal tapi Quran turun. Walau kana syai'un yunha anhu, lamun mah eta azal teh dilarang, lanahana anhul Quran, pasti Quran ngawagel ka kami. Jadi teu aya larangan dinu Quran, berarti azal itu boleh. Boleh ngan meureunnya lebih kecilna dimakruhkeun. Dimakruhkeun ya. Karena ada ya, hak istri anu teu kacumponan painnya itu dimakruhkeun. Wali muslimin di riwayat Imam Muslim, pabala ghazalika nabi Allah, maka ucapan Jabir teh sumping ka Nabi sallam, falam yanhana anhu, maka anjeunna teu ngawagel ka kami satik. Oke. Jadi teu aya teu ngawagelnya, jadi artina ya boleh-boleh aja. Asal aya antarodin we jeung suami kudu aya sepakat itu. Punten. Karena ketika azal itu pasti ya istri ya baik istri ya ada hak yang tidak dipenuhi. Tapi pamisina antarodin ridho ya silakan. Ya silakan. Dan panginten kenapa makruh? Nah, karena tadi panginnya karena tadi niat awalnya kan orang melakukan itu gara-gara nggak ingin punya keturunan. Boleh kita tidak memiliki keturunan itu, namun memang darurat, misalnya rahimna terancam ya, apalagi proses kelahirannya dengan sesarnya katanya itu kan akan mengancam eta mah teu. Tapi salami sehat wal afiat mah isinya ulah khawatir karena rezeki ti Allah Subhanahu wa taala. Justru itu kan proyek, sebenarnya proyek orang-orang barat Yahudinya dengan adanya penjarangan kelahiran teh nya KB itu proyek Yahudi supaya umat Islam teh saeutik. Da faktana umat Islam loba budak. Karena doa Nabi kan? Itu doa Nabi. Nabi kan berdoa, aku ingin umatku menjadi umat yang terbanyak. Dijabah. Ada orang Eropa saeutik. Sok orang Yahudi teu loba. Orang Eropa, budakna sabeureje orang Eropa ikhwan bidin. Terlalu jarang boga budak 10 ya, mereka cemburu ke umat Islam ya, karena bagi mereka keturunan teh nikmat besar karena sebagai pewaris pelanjut perjuangan. Komo lamun urang seueur harta ikhwan pidin, harta urang triliunan, boga budak saeutik kan rugi itu teh ngan masalah di urangnya eta. Jadi panginten ya, jadi jangan ya eta panginten ta tujuan awalna teh eta anu ku Islam dimakruhkeun. Tapi upami aya kondisi terancam karena kesehatan istrinya, karena kan aya nu ngalahirkeun teh geuning 2 bulan, 3 bulan teh proses naon kembali normali teh nya karena ririwi teh itu panginten teu sawiosnya. Tapi upami sehat wal afiat, nah insyaallah nya dan nu ngarezekian mah Allah Subhanahu wa taala. Jadi seharusnya banyak anak, banyak rezeki itu betul. Karena anak itu rezeki ya. Banyak anak, banyak betul itu enggak salah ekonomi. Karena anak itu rezeki. Mun urang boga budak 10 saloleh ka we ngadoakeun ka surga.
Mun urang boga budak 10 mah nya tina 10 teh meureun aya nu hiji ngadoakeun mah tuh kan salamat urangnya. Komo lamun saloleh kawe kan anu masyaallah nya. Dengan eta pangintanya prosesna memang abot beratnya eta mah perjuangan lah ya insyaallah. Dan untuk boga budak ge anggar we nya ari pola pikirna abot mah abot pangintanya. Eta panginten ikhwan fillah rahimakumullah hapunten satacana pangintennya makalna tacan biasa mudah-mudahan lah insyaallah Sabtu payun mah tiasa deui normal aya makalna ya. Mudah-mudahan tiasa rengse panginten. Eta panginten sakadugikeun aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin.